Gusti Allah nama. Eta mah Jabariyah. Cilaka eta mah Jabariyah mah tukang teuing ti jengkang. Qadariyah mah hareup teuing ti jongklok. Ahlus sunnah mah di tengah-tengah. Jadi salamet. Salamet tengah-tengah mah moal ti jengkang, moal ti jongklok. Wa anna jami'al kainat bi qadaillahi wa qadari. Sadayana anu geus terjadi ieu teh moal kaluar tina qada jeung qadar Allah. Pasti aya dina qada jeung qadar Allah. Dikeresakeun eta jelema kitu cenah. Eta teh geus qada Allah. Geus takdir Allah sadayana oge. Dikeresakeun Firaun ngaku pangeran gitu. Pan Allah teu ridho. Tapi dari ridho pan sanes parentah, sanes kersaning. Non kersaning mah teu mutlak ridho jeung teu mutlak parentah. Nya Firaun ngaku ana rabbukumul a'la, hei kaum kaula teh pangeran anjeun anu maha luhur. Berarti kan geus nangtang ka Allah. Tapi nabat dikersakeun ku Allah, nya dikersakeun ku Allah, tapi henteu diridhoan ku Allah. Siga Abu Jahal kufur dikersakeun ku Allah, ngan teu diridhoan ku Allah. Di urang aya paribasa izin, ta izin teh kersa. Sanes ridho. Izin mah kersaning, ari ridho mah jaba ditakdirkeun jaba Allah bungah gitu. Allah ridho. Model urang salat ieu mah jaba kersaning jaba ridho. Da teu sakedeuk pan jalmi anu diizinan ku Allah tapi teu aya dina ridho Allah. Urang maksiat ngalakukeun maksiat aja izin Allah eta teh. Tegasna mah dikersakeun ku Allah. Ngan teu aya dina ridho Allah. Model budak we bebeja mah rek ulin ridho teu henteu ridho mangan juga rek ulin mah diizinan tah tapi teu diridhoan kan ku aing moal dibere bekal dititah indit mah diizinan kan berarti ngan teu diridhoan dalam mun diridhoan bakal dibakalan nya jugjang cenah tah ieu bekalna eta mah jaba dititah dikeresakeun jaba diridhoan dibakalan matak ulah naon ulah salah ngadamel istilah gitu diizinan ku Allah itu mun edek diridhoan ku Allah matak atas rahmat dan ridho Allah nya izin mah bisa wae panyungkun ban izin mending ridho urang ge pan ku kolot diizinan teh ku bapa maneh teu naon tapi teu mere duit nah eta mah nitah wungkul Pak rek ulin babaturan ngajak montong cenah gitu rek naon atuh Pak juk diizinan kan bapak mah teu ridho cenah ngizinan tapi teu ridho jadi inditna tapi teu aya ridho jadi kajadianana tapi teu aya ridho model kupurna hiji jalmi terjadi kupurna berarti aya dina izin Allah aya dina kersaning Allah ngan Allah teu ridho tak sagala perkara rek nu sae nu awon ieu bi qadaillahi wa qadari. Terus urang wajib teu ngadalilan. Tah dina bab iman kana qada jeung qadar mah wayak pi i'tiqadun jajimun. Urang cukup nekadkeun anu nancep. Jadi jaji mah bihesu layaqau sakun wala wataradudun. Jadi sakira-kira urang geus muarobah deui gitu. Tah ieu jajim. Rek cek nu gigir harewos gitu mung da urang mah geus panceg anu rek anu belah dia urang mah anger panceg gitu teh eta jajim i'tiqadun jajimun teh sakira-kira geus moal ka pangruhan deui tah ieu wajib urang nekadkeun anu jajim bahwa urang wajib ngimankeun kana qadar teh rek sae rek awon ge sadayana ti Gusti Allah. Bahkan saur Kangjeng Nabi la yu'minu abdun billah hatta yu'mina bil qadar khairihi wa syarrihi. Teu iman hiji jalmi ka Allah lamun teu ngimankeun kana qada jeung qadar ti Allah rek nu sae rek nu awon. Anu alus wungkul cenah takdir Allah mah. Anu awon mah lain takdir Allah. Tah ieu teu iman jalmi kitu teh. Teu iman. Anu iman mah nekadkeun rek sae rek awon ieu sadayana ge ti Gusti Allah. Ngan dina adab-adaban dina hadis anu diriwayatkeun Imam Muslim aya hiji doa dina doa iftitah wasyarru laisa ilaika aya lapad kaabonan sanes ti Gusti teh mah ta'adub sanes hakikat mah ti Allah ban
Matak wala syarra yataqarrabu bihi ilaika, tegasna mah kaawonan teu bisa dijadikeun hiji media taqarrub ka Allah. Meskipun memang eta kaawonan teh ti Gusti Allah. Urang rek taqarrub ku cara mabok teu bisa. Meskipun urang mabok ieu kersaning Allah. Urang maksiat kersaning Allah, tapi maksiat teu bisa dipake taqarrub ka Allah. Jeung la yudopu ilallahi ta'duban, jeung ketika urang naon ngadamel hiji kaawonan ulah disandarkeun ka Allah. Mulai contoh mubalig, mudah-mudahan saena eta hakikatna ti Allah, salahna ieu ti abdi anu bodoh. Jadi kudu dikitukeun. Ulah saena ti Allah, salahna geus na hakikatna ti Allah, tah ulah eta mah teu sopan tah. Matak mubalig rata-rata kitu. Anu laresna ti Allah, anu salahna tina kabodohan abdi, tak kudu kitu. Ulah anu salahna ge sami ti Allah, ulah ge diteke ku malaikat. Ieu teh ta'aduban, sabab li anal laik nisbatul khair lillah wa syarra li nafsi. Jadi anu paling pantes memang nganisbatkeun sae mah tetep ka Allah dan memang ti Allah. Nganisbatkeun awan kana diri urang meskipun hakikatna ti Gusti Allah gitu. Udah contoh, aya hiji budak, ari bapana mah soleh, ngan budakna teu dididik ku bapana dina soleh. Ditanya, jang, bapak anjeun mah soleh cenah. Aya ujang nu teu soleh, abdi mah kieu we bedegong henteu. Da bapak abdi nu tah henteu pan. Meskipun memang ku bapana teu disolehkeun, tapi kan henteu nganisbatkeun ka kolot. Komo ka Gusti Allah. Tak ketika urang ngadamel sae nisbatkeun jelas ka Allah dah memang ti Allah. Ketika urang ngadamel awon meskipun hakikatna ti Allah ulah dinisbatkeun ka Allah, tapi kudu li nafsi nya tina kalalawraan diri. Itu ta'duban. Bahkan ku Allah dijelaskeun dina Quran, wa ma asobaka min hasanatin fa minallah, perkara anu keuna ka anjeun tina kahadean nisbatkeun ka Allah, sabab anu ngawujudkeun Allah, anu nyiptakeun kasayan oge Allah. Tapi wama asobaka min sayiatin pamin nafsika, tapi ketika anjeun surah Allah migawe kaawonan nisbatkeun ka sorangan gitu. Meskipun hakikatna ti Gusti Allah, sabab eta anjeun anu ngasab, meskipun kholqon anu nyiptakeun kaawonan Gusti Allah. Jadi ulah pedah kenah-kenah da kabeh ge ti Allah. Ketika urang yen maksiat, maneh sia cenah maksiat, geus takdir ulah nyebutkeun eta takdir ti Allah, meskipun memang secara hakikat memang takdir Allah. Ngan secara sopan santuna nisbatkeun ka nyalira we kaawonan. Bahkan dina Quran Allah ngadawuh deui, wa ma asabakum mim musibatin fa bima kasabat aydikum. Doharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydinnas, ayatna. Karuksakan di muka bumi, rek di darat, rek di laut, ieu teh memang gara-gara jelema. Padahal kan hakikatna Allah. Anu ngajadikeun gunung meletus Gusti Allah, anu ngajadikeun banjir, gempa jeung sajabana pan Allah. Hakikatna ngan syariatna bima kasabat aydinas. Jadi ulah ada gunung meletus Allah nu ngameletuskeun. Tapi kudu dinisbatkeun di nafsi nya urang loba maksiat di alam dunia, akhirna muncul bahasa ieu nama naon terjemahan mana Allah murka gitu. Allah murka lain Semar murka, udah awana siga Semar ngamek. Tapi eta memang hakikatna Allah anu ngajadikeun bencana ngan syariatna bima kasabat aydikum, dinisbatkeun ketika kaawonan mah kajalmi ka makhluk. Sabab dina Quran ge sami Allah ngadawuh wa ma asobakum, perkara anu keuna ka aranjeun tina musibah ieu teh fa bima kasabat aydikum, syariatna gara-gara aranjeun gitu. Meskipun hakikatna Allah anu ngadamel musibah. Model corona nya ti Allah hakikatna, ngan syariatna ti urang meureun. Hakikatna Allah anu ngalungsurkeun musibah, ngan syariatna kurang diondang gitu. Ngaran-ngaran diondang pan datang.
sabab Quran li anal Quran yufassiru ba'duhu min ba'din. Sabab ayat Quran teh nafsiran ayat anu sanes. Model ayat tadi we. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dina terjemah mah ieu teh ayat ikhtiar. Seueur anu ngamanaan ikhtiar. Allah moal ngarobah nasib hiji kaum lamun teu dirobah ku kaum sorangan. Jadi ieu teh cenah ayat ikhtiar, padahal ayat syukur. Ditafsiran ku ayat sanes la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Eta nafsiran hiji ayat kana ayat anu sanes gitu. Padahal ditafsiran ku ayat la in syakartum la azidannakum, lamun syukur nikmat anu geus aya ditetepkeun bahkan ditambah-tambah. Tapi wala in kafartum, lamun kufur kana nikmat ku Allah dirobah tina nikmat jadi siksa. Nyambung jeung ayat innallaha la yughayyiru gitu. Matak pantes saur Kangjeng Nabi man pasal Quran bi ra'yihi fal yatabawa maq'adahu minan nar. Wani-wani nafsiran Quran ku akal sorangan teu ku mufasir ahli neraka. Ahli neraka sabab non pasti salah. Pasti salah kan. Kamari pan rame Ar-Rahmanu alal arsistawa. Allah teh anu calik dina aras itu. Baheula kadawa aras Allah di mana calik atuh. Tak aya ayat anu mutasyabihat ditakwil ku ulama. Istawa bi mana istawala. Allah teh anu ngurus jeung nyiptakeun kana aras. Allah mah la yahtaju ila makanin, teu butuh kana tempat. Nu butuh kana tempat mah kan makhluk. Tetapan kudu ditafsiran deui ku ayat sanes. Teu tiasa saayat dijelaskeun. Itu bahaya. Model al-fitnatu asadu minal qatli. Saralah kadang-kadang teh fitnah lebih kejam daripada membunuh. Padahal dina tafsir ayasirkuhum yang dimaksud fitnah teh nyata musyrik. Lain fitnah urang mitnah batu nu sanes. Tapi yang dimaksud fitnah teh ayasirkuhum dina tafsir Jalalain. Tegasna mah syirik lebih kejam daripada membunuh. Sabab ngabunuh mah teu ngalanggengkeun dina neraka, sedengkeun syirik mah ngalanggengkeun neraka. Jadi kudu ku tafsir lamun Quran. Ulah wani-wani jebrod gitu. Salah, kamu dina urusan akidah. Berarti jelema mending keneh ngabunuh daripada mitnah, dasana fitnah mah lebih kejam itu. Asyadu teh leuwih berat siksaanana daripada membunuh. Mata ku Imam Jalaluddin Asyuyuti aisirkuhum. Tu dimaksud al-fitnah teh nyata musyrik. Jelas musyrik lebih berat siksana tibatan ngabunuh mah teu matak ngalanggengkeun neraka. Jalmi 1 juta kali ngabunuh tapi teu ngalepaskeun iman moal langgeng na neraka. Tapi jalma syirik meskipun teu ngabunuh langgeng na neraka. Matak asyadu minal qatli. Nya matak ku Rasul tos dipageran nya. Man pasarul Quran bi ra'yihi fal yatabawa maq'adahu minan nar. Jalmi anu nganafsirkeun Quran bi ra'yi teu ku mufasir nya, teu nganggo panduan kitab mufasir. Fal yatabawa maq'adahu minan nar. Ieu geus pasti bakal neraka, sabab pasti salah. Kadang-kadang aya geuning ayat tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy. Nafsiranna sakainget Allah ngaluarkeun anu hirup tinu maot. Eta cenah tingali urang boga kai buru pae bijil hirup lemer pan teu nyambung. Manya Rasul baheula jeung malaikat Jibril nyarioskeun lemer. Padahal la tukhrijul hayya minal mayyiti nyata tina baas. Engke urang maot hirup deui gitu. Nya cenah contona ieu ayat urang cenah nyimpen kai geus buluk-buluk kahujanan kacayan kita bijil nu haripna lemer suung pan teu nyambung ceuk malaikat Jibril ngahina eta jelema gitu. Da aing geus ngobrolkeun lemer baheula teh. Ya kan salah nafsirkeun, dipapantes gitu. Matak dina masalah takdir oge memang kudu ku ulama dijelaskeun. Kudu ku ulama. Matak tinggal Quran nafsiran hiji ayat kanu ayat anu sanes. Wangdur ila adabil Khadir, tinggal adab-adaban atanapi tata krama kang di Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir mah can maot aya keneh ayeuna. Lamun tiap hajian ayana di Mekah Nabi Khidir mah.
tak mun kamu kahajian teh ngan Nabi Khidir sadaya ajakan salam Nabi Khidir sanes gitu. Ya moal apal lah pasina oge manawi aya nu terang ka Nabi Khidir umumkeun pokoknya tiap hajian Nabi Khidir Nabi Idris hadir di Mekah. Tah adab-adaban tata krama Nabi Khidir anjeunna ngadawu pa arada rabbuka ayyuballighu asadahuma qala paratu an uibaha ketika Allah naon ketika aya peristiwa anu sae disenderkeuna ka Gusti Allah dinisbatkeun Nabi Khidir tapi ketika aya perkara anu dinilai teu sae ka anjeunna mata pa aratu an uibaha nu ngalepkeun parahuma kaula nyapan ti teuleum parahuna teh Nabi Musa uring-uringan lieur nuturkeun Nabi Khidir mah parahu alus-alus di bolongan dikakat budak sakasep-kasep digaplok nepi ka maot. Jadi ketika pada melandirkan awan mah saur anjeunna pa'aratu anu ibaha model contoh dina kisah parahu anu di bolongan nepi ka teuleum tah ieu mah cenah pagawean kaula padahal hakikatna Gusti Allah nu neuleumkeun. Atanapi dauhan kang Nabi Ibrahim alladzi khalaqani fahuwa yahdin walladzi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maratu fahuwa yasqin fahuwa yasqin. Allah teh anu khalaqani geus nyiptakeun ka abdi. Pan ieu mah saya nyiptakeun mah. Fahuwa yahdin Allah anu nuduhkeun ka kaula. Walladzi huwa yut'imuni Allah anu geus maparin tuang jeung maparin minuman. Berehan berarti Allah saya dinisbatkeun ka Allah. Tapi ketika wa idam maratu ketika teu damang teu dinibaskeun ka Allah. Tapi ketika kaula gering teu Allah anu ngageringkeun teu pan. Bahasana teu ku bahasa amrodoni tapi ku bahasa marodtu. Lamun ketika Allah teu damangkeun ka abdi berarti ieu mah kan nganisbatkeun hiji perkara musibah ka Gusti Allah. Matak bahasa Nabi Ibrahim wa idam marodtu teu ku wa ida amrodoni. Pan asalna mah khalaqani yut'imuni tapi ketika urusan anu musibah maradtu teu amradoni. Hidayah dinisbatkeun ka Gusti Allah it'am jeung sipa masihan rezeki jeung ngadamangkeun dinisbatkeun ka Allah tapi wal marad di nafsi ketika teu damang nu dianggap musibah dinisbatkeun ka anjeunna we. Nya urang geuning teh ku sabab teu ngajaga pola hirup padahal kan hakikatna ku Allah. Aya hiji naon anu lalahnong ka dokter ari bapak atuh kunaon cenah bisa kieu takdir dok geus tong diubaran lah cenah da takdir pan henteu abdi teh kamari resep nuang anu pengen dinisbateuna ka urang matak diubaran ke dokter lamun kaawonan dinisbatkeun ka Allah dokter ge soreameun ngaladangan bapak naon nu karaos rada eungap dok terus naon deui anu nah kumaha bapak cenah barang tuangna ieu mah takdir we meureun dok gitu. Pasti dokterna horeameun pasien kadua abus lieur nu ieu mah. Tapi kan aduh dok abdi teh eungap teh ngaroko mineng gitu. Cek dokter namanya teh sieun paeh cenah udud wae kari seungeut deui we atuh dok paeh mah cenah da mekel bensin naon sieun parem meureun gitu. Atuh seungeut deui we paeh mah dok da mekel bensin cenah. Dapan dina tulisan lagi cenah merokok membunuhmu cenah dok lain membunuhku cenah. Cek dokter kumaha maneh lah lieur. Matak ketika hiji perkara anu sifatna awon dinisbatkeun ka Allah moal aya solusi engkena. Moal aya solusi. Anjeun pakir takdir moal daek usaha. Anjeun bodoh takdir moal daek diajar. Anjeun kupur takdir moal daek neangan hidayah. Tapi ketika kasayan dinisbatkeun ka Allah bakal syukur. Anjeun bisa beunghar dikersakeun ku Allah beunghar syukur man. Jadi ulah tibalik perkara anu sae ulah dinisbatkeun ka awak nyalira engkena moal syukur. Perkara awon dinisbatkeun ka Allah engkena moal robah gitu. Tapi kudu dibalikeun perkara sae dinisbatkeun ka Allah dah hakikatna ti Allah. Perkara awon meskipun hakikat nanti Allah tapi nisbatin kanyalnya supaya engke aya perubahan. Mantak Nabi Ibrahim oge
perkara anu dianggap musibah mah dinisbatkeun ka anjeunna matak bahasana wa idza maradtu ketika kaula teu damang henteu ketika Allah ngateu damangkeun kaula henteu pan bahasana tapi ketika kaula teu damang bahwa yasfin Allah anu ngadamangkeun tuh jadi ngadamangkeun ka Allah deui dinisbatkeun matak hidayah dinisbatkeun ka Allah khalaqani bahwa yahdin hidayah yut'imuni wa yaskin Allah anu it'am wa maradtu tapi ketika urusan teu damang henteu ku amrodoni ku bahasa maradtu henteu Allah ngateu damangkeun abdi henteu tapi abdi teu damang tetep Allah anu ngadamangkeun tah kan adab-adaban Nabi Ibrahim sabab lamun henteu nganggo adab-adaban fal kullu min af'alillahi ta'ala berarti jalmi geus moal aya perkembangan moal aya solusi urang diskusi nah ieu hukumna kieu ieu anjeun habat cenah salah dina hukuman takdir cenah bubar diskusi gitu nyebutkeunna takdir cenah punten cenah pangarsa nah pangarsa bet wantun ngahukuman kieu nya geus takdir we tamasna ku Allah ditakdirkeun urang salah pan rek kumaha pan diskusina bubar ulah maka bubar takdir cenah bubar oge gitu meskipun hakikat sadayana ti Allah tapi tetep ta'adubna perkara awan mah kudu disebutkeun ka nyalira nya supaya engke aya solusi sabab secara hakikat Allah geus nyiptakeun urang termasuk anu kurang di bidang ge ku Allah diciptakeun rek awon rek sae rek awon gitu rek anu ikhtiari rek anu ittirori jadi ikhtiari mah iradatul hadisah keresaning urang tapi anu sifatna hadisah memang hakikatna dikesarikeun ku Allah deui urang hayang angkat hayang jarah aya ka hayang urang dikersakeun ku Allah hakikatna dikersakeun ku Allah urang aya keresa anu memang sifatna makhluk sifat urang gitu. Matak Allah mukakeun pintu hampura saageng-agengna sabab memang hakikatna jalmi teu walakaya Allah teu ujug-ujug langsung nyiksa matak jalmi ditempo sok satungtung hirup rek sakumaha ageung kasalahan da hakikatna lain ka hayang manehna ku Allah dikeresakeun matak Allah mukakeun pintu hampura gitu. Nya lamun cek bahasa hakikat mah anjeun maksiat teh hakikatna ku kami anjeun dimaksiatkeun cik Allah matak ketika anjeun maksiat hayang leupas tina dosa sok ku kami dibukakeun pintu tobatna sabab hakikatnya orang ibarat wayang gitu. Ibarat wayang rek sakumaha salah oge tetep anu tanggung jawab mah dalang gitu matak dalang gaduh kewajiban naon nyaekeun deui nama baik wayang mere contoh Allah gaduh sanes kewajiban dari Allah gaduh hak gaduh sifat jawad sifat benar ketika jalmi seueur dosa ku Allah dihapus dosana sabab memang soal tadi hakikatna sagala anu dipidamel ku jalmi ieu teh memang min qudratillah nya kersaning Allah hakikatna mata ketika urang loba dosa Allah henteu nutup pintu hampura sabab jalmi mah tetep la haula wala quwata illa billah nya lamun cek bahasa ieu mah Gusti abdi maksiat pan hakikatna Gusti dimaksiatkeun matak abdi rek tobat nyungkeun pertanggungjawaban di Gusti hayang dibukakeun pintu tobat anu salega-legaana tah lamun nyarioskeun qadoma memang kahiji memang teu apal jeung kadang-kadang pikasieun sieun gitu urang capek ibadah ternyata siga barsiso naudzubillah pan barsiso mah atuh 125 tahun teu maksiat berang dipakai puasa, penting dipakai ibadah ke Allah. Matak nyebut bismillah sakali ngapung barsiso. Muridna oge nu 6.000 nyebut bismillah teh ngapung. Urang mah 100.000 kali bismillah boro-boro ngapung cengkat ge moal. Sugan nyebut bismillah 1000 rada naik saeutik henteu kan. Barsiso mah saking ku hebat-hebat ibadah barsiso nyebut bismillahirrahmanirrahim ngapung. Tapi ajalina suul khotimah naudzubillah
nya kodona memang skenariona pinarakaeun gitu. Tapi coba Bahrom mah 70 tahun umurna nyembah kana seuneu anak sorangan dikawin gitu. Barsiso pan Barsiso teh gaduh budak teh 5 gaduh budak teh 8 istri 5 pambeget 4 tak istri anu 4 mah biasa-biasa teu geulis matak dikawinkeun ari lanceuk in case itu ari nu bungsu awewe geulis wah lebar cenah ieu didahanan di paraban ku urang diurus ku urang dikawin ku sorangan anu Barsiso tah. Tapi memang geus ajalina salamet Barsiso akhir hayat kadongkapan Imam Hasan Al-Basri nitipkeun salam ti Kangjeng Nabi Barsiso iman can 2 menit maot gitu. Tah urang mah hayang siga Barsiso hayang siga Bahrom gitu. Maksiat tukang tapi akhir hayat mah hayang husnul khotimah gitu. Alim siga Barsiso. Nya ge pinter nya ge ahli ibadah tapi suul khotimah naudzubillah. Tah teh memang mukakeun kasempetan. Jadi sadayana jalmi masa depanna sami sadayana. Rek nu ayeuna tukang salat, rek nu ayeuna tukang maksiat, masa depan mah tetep sami. Henteu sugan tukang salat naon otomatis abus ka surga. Atawa tukang maksiat otomatis abus ka neraka henteu. Masa depanna sami duanana. Bisa masa depan suram duanana rek tukang salat rek tukang maksiat bisa duanana masa depan baik ka surga model ngisahkeun Bahrom kurang kumaha Bahrom maksiatna tapi masa depanna sae jadi anu loba dosa teu kudu leutik harpan gitu. Bahrom kurang kumaha 70 tahun dina pamaksiatan tapi da ajalina ban kodona geus salametnya salamet we. Mun bisa nohong kana ajali betah gitu. Si A min ahli jannah geus moal salat. Kalem saya mah. Skenariona kan boga lakon misalnya. Pan akhirna hancur sarehat lamun kitu. Geus tarana salat. Sok emut kapungkur gaduh rencangan Habib. Bib geus salat can. Ana mah teu kudu salat. Patoma cenah pan rung sapatiwa mah dibebaskeun tina siksa. Nya akhir hayatna bakal husnul khotimah gitu. Anak mah teu kudu salat cenah gitu. Anak mah ka surga cenah ya aku mah Habib we lah gitu. Nya baheula pernah Habib Abdullah gitu. Sare we gaweana teh. Bib salat. Anak mah teu kudu salat. Anak mah geus dijamin. Duka saha nu ngajamin. Ya tetep we ari teu salat masalah gitu. Ngan akhir hayatna pan tetep eta mah kumaha naon kumaha kodo gitu. Mun kodona suul khotimah rek satungtung hirupna maksiat ge model Bahrom ngakhir hayatna bakal salamet. Tapi meskipun tukang ibadah lamun kodona suul khotimah naudzubillah siga Barsiso nya cilaka gitu. Tak kabayang lamun urang bisa noong kodo wah geus moal bisa peureum gitu. Leuheung lamun pas kataon teh kodona hade. Iya pas ditoong kodona awon wah sigana geus boro-boro kodo lah urang apal umur we. Aya nu ngaharewos anjeun saminggu deui maot wah sigana geus mah bisa kumaha. Kueung atuh. Matak maot dirahasiakeun. Tangke berbeda pendapat ulama dina ngamanan kodo jeung qadar. Paraun ikhtalafu bi makna qada wal qadar wallahu